Duh, tadi geus kieu euy. Teu mandi ieu teh. Merang anjir ah, aing sababaraha poe teu mandi ieu teh. Hah, kepaksa we ieu mah euy kudu mandi ieu. Aduh, kebenaran halodo euy. Mending teu sudi ge dia rujit pisan. Ah ya, kitu si hajina euy. Piraku ah ya kieu ngider mah. Ah ya, kitunya euy. Belum aya. Assalamualaikum. Ji. Waalaikumsalam. Saha teh nya ngeganggu pisan aing. Jeung geus burit jeung naon. Aing mah aya we. Loba pamones pisan nya. Ya gitu. Eh, aya uningan Ji euy. Nah dek naon siling RW. Naon? Aing dek mandi dek naon tingali geus di anu kieu. Oh, can mandi Ji. Heuh, encan sidik aing geus saminggu teh teu mandi. Loba pamones pisan sia mah. Paingan bau hangru. Head. Aing naon? Oh iya iya. Iya iya. Oh, ayahna Ji sumbangan. Sumbangan di naon? Itu jalan aduh tingkat laleur gitu. Ampun deh ka euy. Ya head ah. Jeung seburit jeung naon aing rek mandi. Nah, teu salah Ji ieu. Naon? 2000 Ji. Ah, geus jor-jor buru. Geura mantok itu aing rek mandi ye. Ya 2000. Geus jor-jor bisa dikaplok geurek ah. Ganggu kieu. Mau nambahan? Geus geus sakitu. Oh, assalamualaikum. Haji naon? Haji we 7 kali, tanah di mana-mana. Sumbangan 2000 perak. Kudu sabatang ge mamahi. Hah, tunda we heula. Ah, minta heula bayaran si Haji. Aing geus bara. Oh, itu bayaran. Sigane aya babengok si Haji mah tah. Aya euy cenah euy. Assalamualaikum. Kok bijil Haji itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon sih ngeran euy? Oh, bayaran dek naon deui ya deh. Eh, hooh, bener. Oi. Yo, cepet. Naon cepet? Pan gawe teh urang teh babara poe cepet. Heuh, bae isuk deui atuh eta karek diberes sakitu tah. Oh, haji bae urang teh bae. Ah, lan aing jeung tiris jeung naon ieu geus mandi. Atuh ah bae lah, urang rek balik heula. Eh lan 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 lan, ampura euy. Naon deui? Pangjaitkeun sarung di pipir. Manya aing ieu di anu kieu geus mandi. Ampura pisan euy. Wah, bayaran sulit panitah remen. Eh, dikaplok sih geurek teh ah. Kudu ka saha deui ngejahitnya. Anjing, jeung mules beuteung di. Si RW gitu. Heuh, si RW asal mah anu bisaan teh. Heuh. Aduh, aing euy si RW carita. euy. Ngoheun teh bari hoream euy. RW! Aduh, ampun si laing eta. Teka tempo, dia masalah si ganteng orai kadut. Hah, anjir, untung ora keneh mun sekolah teh murag jantung. Naon si laing? Eh, tengah putin ieu. Nu saha? Si Haji kohok. Sudi teuing nyipelit eta mah. Eh, baik kudu karunya ka urang atuh. Kayak boga duit kurang dibere. Lu atuh sok ka dieu. Teh jadinya mah. Heeh. RW, oi. Cing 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 itu. Nah, mana ulah asup sulit eh ulah asup. Todok. Cicing gini nya da moal lila. Dagoan sekarang. Awas mun lila teh. Heeh. Yang kudu nungguan di luar nih. Wah kasopanan pisan di RW teh. Pantes mah ketemu mah sok mangga kalebet. Takaran cai. Jadi mah anjing. Atuh jero ge ulah. Boga emas we di imah teh anjing. Yo Ken, geus. Ji kitu mantong. Ih, kakituna ka urang lain musik. Ieu keur ieu ieu coba lingkungan. Nuhun. Oh, langsung lah. Power, abang gunungan gede amak anak buahnya geus sarua. Amit-amit ah. Ya, Ji. Ji. Oh, modeg haji teh. Geus ya, sarung teh. Tah, Pak. Alah, nuhun pisan nya. Ah, balik aing mah. Oh, nuhun euy. Hah, aing power ti tadi ieu make hanuk teu kuat tiris euy. Hah. Aing teu kuat tiris teh euy. Anjir. Kumaha ieu asup nanya? Astagfirullahaladzim. Si kehed ku aing teh titah dijahit kalah dijahit ku mesin dek kumaha asup nanya tuh.